Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama amilin, imam al-muttaqin, sareng muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipasihan ilmu anu ageng bermanfaat dunia wal akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dalam ayat ataupun surat Maryam, dari awal pertama Allah menjelaskan hambanya Allah kabha ya'in sadiqur rahmati rabbika abdahu Zakaria. Allah akan menerangkan hambanya, yaitu yang bernama Nabi Zakaria alaihi salam. Jikalau kita menyebutkan Nabi Zakaria, maka tidak akan lepas dengan 3 nabi. Yang pertama Nabi Zakaria, yang kedua Nabi Yahya, yang ketiga Nabi Isa alaihi salam. Karena bedanya Nabi Yahya dan Nabi Isa, lahirnya hanyalah 3 bulan. Jikalau kita mengatakan Nabi Zakaria, Nabi Yahya, dan Nabi Isa, tidak akan lepas dengan yang dinamakan kota Palestina ataupun Baitul Muqaddas. Nabi Zakaria alaihi salam, dia adalah seorang nabi dan rasul Allah, yang mana Nabi Zakaria alaihi salam adalah nabi sampai umurnya lebih dari 100 tahun dan menikah dalam umur 30 tahun bersama istrinya yang bernama Hanan, yaitu berumur 20 tahun. Jadi Nabi Zakaria yuswana 30 tahun, Hanan 20 tahun. Jadi dia ayah tuh pamegat umur 30 tahun. Ayah tuh umur ayah buru-buru kawin sebenarnya. Istri ayah umur 20 tahun. Ayah buru-buru kawin sebelum kiamat. Nabi Zakaria yuswa 20 tahun. Hanan yuswa 20 tahun. Mereka melaksanakan akad pertikahan, tetapi ada kendala di dalam pertikahan mereka. Apa yang menjadi kendalanya? Nabi Zakaria alaihissalam ibnada rabbahu nidaan khafiyya. Qala rabbi inni wa minni wasta'ala rasu syaiba wa lam akun bidu'aika rabbi saqiya wa inni hittul mawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahabli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'al rabbi radiya. Ya Zakaria inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Nabi Zakaria alaihi salam berdoa kepada Allah, ya Allah, aku ini ingin sesuatu. Nada rabbahu nidaan khafiyya. Dia berdoa kepada Allah, inni wahan al-udma minni wasarasa. Ya Allah, abdi teh geus kolot, umur abdi geus 100 tahun, umur bozo abdi tos 80 tahun, tulang-tulang geus keropos, kulit-kulit geus pareot, waos-waos tos arompong, soca geus rabun, nguping kurang jelas, mapah kurang linghas, ningal kurang cekas. Ya Allah, bahkan syaiban, rambut kuring teh bodas huisan. Walam akun bidu'aika rabbi saqiya. Ya Allah, tapi abdi moal eureun-eureun ngadoa ka Gusti. Sabab abdi aya harapan ka Gusti. Naon harapan Nabi Zakaria alaihi salam?
nyaeta Nabi Zakaria alaihi salam hoyong dipaparin murang kali can boga budak. Secara syariat mah secara ukuran medis Nabi Zakaria alaihi salam mustahil mempunyai anak. Karena istrinya Hanan sudah umur 90 tahun. Tapi Nabi Zakaria terus-terusan ngadoa ke Allah. Ya setua suatu pelajaran pikeun urang sebagai hamba Allah teu kengeng eureun-eureun ngadoa sampai finish. Naon sababna? Sabab suatu saat doa urang bakal diijabah ku Allah. Cacak-cacak pangkat Nabi, pangkat Rasul. Nabi Zakaria alaihi salam ngadoa ka Allah 70 tahun dina yuswa 100 tahun kakara ku Allah diijabah. Naon alasan Nabi Zakaria pangna hoyong urang kali wa kanat imraati aqira. Sementara bojo abdi teh mandul teu biasa gaduh murang kali, tapi abdi Gusti hoyong gaduh murang kali ti bojo ieu anu ieu. Bisa wae abdi gaduh murang kali ti bojo anu lain biasa. Ngan abdi mah hoyong murang kali ti bojo anu ieu nyaeta Hanan. Kadua yarisuni wa yarisul min ali Yaqub. Sieun teuing lamun seandaina abdi teu gaduh keturunan, teu gaduh murang kali ya Allah, teu aya anu ngawariskeun kana warisan, terutama ngawariskeun nyata kanabian min ali Yaqub, sabab kaseseueuran ayeuna para nabi turunan ti Bani Israil nyaeta tibati Nabi Yaqub alaihi salam. Matak Nabi Bani non Nabi Yakub teh cek sapalina kaum sok disebutkeun Bani Israil, sok disebutkeun Israil. Jadi seurna Nabi ti turunan Nabi Yakub di Bani Israil. Bari kaayaan Gusti waj'alhu rabbi radiya, pasihan abdi murang kali ti istri ieu hiji ti istri ieu abdi istri ieu anu abdi ieu nu kahiji can nu kadua namanya nu kahiji nu ieu. Kadua, abdi hoyong keturunan terutama anu neruskeun kana perjuangan abdi. Katilu waj'alhu rabbi radiya, pasihan abdi keturunan anu dipikarido ku Gusti, anu sae mungguh Gusti. Ya Zakaria inna nubasyiruka bigulam. Nabi Zakaria nuju netepan keretek ngadoana ka Allah hoyong dipasihan keturunan, walaupun secara medis mustahil eta istri nagaduh murang kali sabab mandul, tetapi doa Nabi Zakaria ku Allah diijabah. Cing yakin pikeun ulang sadayana Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar kana doa ulah beureun urang ngadoa ka Allah hoyong naon wae oge sok suhunkeun ka Allah, yakin Allah suatu saat bakal ngaijabah kana doa urang. Nabi Zakaria alaihi salam 70 tahun ngadoa ka Allah, takara diijabah ku Allah. Langsung saur Allah, ya Zakaria inna nubasyiruka bigulam. Wahai Nabi Zakaria, saya akan memberikan kabar berita buat kamu bigulamin, dengan suatu anak ismuhu Yahya. Hiji gulam, dua ismuhu Yahya, nami nanage langsung ti Allah subhanahu wa ta'ala. Teu aya nabi anu langsung dinamian usaha ku Allah. Di zaman Bani Israil iwati Nabi Yahya alaihi salam, lam naj'al lahu min qabli samia. Teu aya teu acan pernah anu dinamian Yahya sebelum-sebelumna. Teu acan kantos aya anu namina Yahya sebelum-sebelumna. Ieu khusus saur Allah, kami rek masihan keturunan ka anjeun wahai Nabi Zakaria, nami nage langsung ti kami, bahkan teu acan aya jalmi anu dinamian ku namina Yahya alaihi salam. Qala rabbi in yakun li gulam wa kanat imraati aqir. Leres Gusti, abdi teh bakal gaduh keturunan, sementara ayeuna bozo abdi mandul. Hei Nabi Zakaria, anjeun ulah hariwang jeung ulah ragu, kami anu kawasa masihan keturunan ka anjeun. Kumaha cirina ya Allah? Ari istri abdi hamil, kan biasanya istri hamil mah osok ngidam, lamun hamil mah nya sok sekarang oh gitunya, oh gitu kan.
Ayeuna kan 14 hari di rumah, corona negatif, istri positif. Biasa di nu hamil mah. Komo nu gering mah Kang, abdi teh gering, hamil bisi, ieu mah bisi naon? Hayang pais. Tai kotok. Eta nu hamil. Nya salakina teh da sieun beureunya ngelai pangmaiskeun we tai kotok neng ieu pais ti kotok teh cobaan asaan heula ku akang. Paneng hoyongna ge asaan heula ku salakina teh da bageus soleh salakina. Pahit geuning neng caca ku akang pahit komo abdi nu gering. Sok aneh nu hamil hoyong bubur peuting-peuting, hoyong sate 20 tusuk. Emang susana sok aneh. Tapi cek Nabi Zakaria, Gusti tanda-tanda hamil bozo abdi mah ulah sapertoskeun anu biasana. Oh ulah komo aya nama kitu teh ditangkap corona. Kumaha atuh? Cirina naon Gusti? Cirina cek Allah, alla tukalliman nas salah salayal. Anjeun moal tiasa nyarios tilu poe jeung manusia, terkecuali nyarios dikir ka Gusti Allah. Jadi Nabi Zakaria teh ketika penak jeung saha wae dikunci lisana ku Allah, teu tiasa nyarios. Fa kharaja ala qaumi minal mihrab. Ketika Nabi Zakaria alaihissalam keluar menuju kaumna, keluar di mihrab menuju kaumna nyari naros. Pa'auha naon atu jawabana? Pa'auha sakap ku isyarat. Batur naroskeun wae Zakaria, anjeun rek ka mana? Anjeun tos di mana? Teu diwaler ku Nabi Zakaria, tapi diwalerna ku naon? Ku isyarat. Sabab dikunci lisana Nabi Zakaria alaihi salam dina jangka 3 dinten. Eta teh nandakeun ciri tanda kehamilan seorang istrinya Nabi Zakaria alaihi salam. Siap orang lamun hamil pamajikan teh bisa ngomong til poe. Isyarah we bro. Kadieu beli cilok ke bakal wareg maksudna. Kadieu dicolok ke wareg. Kadieu bisi hoyong cilok ke wareg. Angsabihu bukratan. Ketika Nabi Zakaria kan penjaga pintu ataupun kuncinya Masjidil Aqsa. Ketika ayeuna Nabi Zakaria nyarios ka kaum-kaumna rek ngalaksanakeun salat, cukup ku isyarat cek Nabi Zakaria angsabihu bukratan. Ku isyarat we sok aranjeun salat dina waktu isuk-isuk wa asyian sareng dina waktu sore-sore. Diisarahan ku Nabi Zakaria, sabab Nabi Zakaria tetiasa nyarios salian zikir ka Allah, tetiasa ngobrol jeung jalmi-jalmi, tiasa ngobrol oge paling ku isyarat nandakeun bahwa anu jadi bozona Nabi Zakaria alaihi salam nyaeta nuju ngidam, nuju hamil. Bisa disintai ni 2 tahun. Subhanallah. Itu adalah kehebatan doa Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ngadoa ka Allah, hiji ku Allah dipasihan naon? Murang kali. Kadua naminana oge langsung ti Gusti Allah. Katilu murang kali nage anu rodian, anu dipikarido ku Gusti Allah. Langsung cek Allah, ya Yahya khudil kitab bi quwwah. Wa atainal hukma sabiyya. Hei Nabi Yahya, sok ku anjeun cana kitab. Sabab Nabi Yahya mah di waktu alit kene Yuswa ibnu Salasi wasana wasinina. Yuswa 3 tahun, Nabi Yahya mah tos diangkat jadi nabi. Alit kene Nabi Yahya mah tos diangkat jadi naon? Nabi. Sabab soleh di alit kene diciptakeun Nabi Yahya mah walaupun budak lain pikeun lakun, lain pikeun ulin, lain pikeun heureuy, tapi pikeun ibadah.
Subhanallah. Yuswa 3 tahun tos diangkat janten naon? Janten Nabi. Bahkan sikap paripolah Nabi Yahya alaihissalam wahananan, penuh cinta, penuh kasih sayang, penuh rahmat ka setiap jalmi-jalmi. Bahkan kolotna Nabi Zakaria jeung Siti Hanan dipikanya min ladunna wa zakatan, bersih dirina, takian wa kana takian, termasuk jalmi anu pangtakwana di antara pirang-pirang nabi. Bahkan jeung Nabi Zakaria oge patwana seueur keneh dicandak Nabi Yahya alaihis salam. Wa barron biwalidayhi, anu gawe hade pisan kanu jadi ibu ramana, ngahormat pisan kanu jadi ibu ramana. Walam yakun jabbaron, Nabi Yahya alaihis salam teu pernah sombong jeung teu pernah takabur. Bahkan asian teu pernah doraka, teu pernah ngalakukeun maksiat. Bahkan aya kerteg ngalakukeun maksiat oge Nabi Yahya mah teu pernah. Kan urang mah kadangnya dohir ngalakukeun maksiat, aya di dohir teu ngalakukeun maksiat, kerteg mah teu niat rek maksiat. Aya di dohir teu ngalakukeun maksiat, kerteg mah goreng. Nabi Yahya mah ngalakukeun dohirna teu, batinana ge teu aya istilah batin kerteg goreng, komo rek ngalaksanakeun maksiat ka Gusti Allah. Tetapi aneh bin ajaib, padahal Nabi Yahya alaihissalam mempunyai sifatan-sifatan yang sangat luar biasa. Kalau memahami kitab Taurat, Nabi Yahya alaihissalam dia paling cerdas dalam pemahaman kitab. Kedua, Nabi Yahya alaihissalam dalam Yuswa 3 tahun dia sudah diangkat menjadi nabi. Ketiga, Nabi Yahya alaihissalam mempunyai sifat kasih sayang yang sangat luar biasa kepada setiap manusia. Keempat, Nabi Yahya bersih dirinya. Dan yang kelima, Nabi Yahya dia adalah termasuk orang yang takwa kepada Allah. Dan yang keenam, Nabi Yahya yang selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Dan yang ketujuh, Nabi Yahya tidak sombong dan takabur, tidak adigung. Bahkan Nabi Yahya tidak melapar. Nabi Yahya tidak pernah. Yang menjadi pertanyaan, kenapa Nabi Yahya alaihissalam matinya dibunuh? Dibunuh oleh siapa? Dibunuh waktu dulu ada raja di Baitul Muqaddas ataupun yang menguasai kota Palestina, yaitu Raja Herodes. Raja Herodes dia itu terkadang memang suka meminta fatwa kepada Nabi Yahya. Kenapa tidak kepada Nabi Zakaria alaihissalam? Karena Nabi Yahya orangnya lembut, bijaksana dalam penyampaian fatwanya. Bahkan Nabi Yahya paling a'lamu, paling pintar dalam memahami kitab Taurat. Tapi Raja Herodes dia mencintai kepada istri yang bernama Herodia. Ada yang mengatakan Herodia itu adalah putranya Raja Herodes, tapi bukan dari istrinya. Ada yang mengatakan Herodia itu masih mahram rajanya Herodes. Di waktu dulu zaman Nabi Yahya alaihissalam, sama dengan syariat kita, tidak boleh menikah kepada mahram. Ada yang mengatakan ada istri yang bernama Herodia karena ibunya ingin mendapatkan kekuasaan. Akhirnya Herodia dilipstikan, di make upan, dilipenan, disedowan, disipatan, dikonengan, dilajaan, di cabehan, digelisan, buuk dibereman. Itunya segala digelisan supaya Raja Herodes mencintai kepada istri tersebut. Akhirnya Raja Herodes jatuh cinta kepada istri tersebut. Sementara istri tersebut mencintai Nabi Yahya alaihissalam, tetapi Nabi Yahya alaihissalam menolak cintanya. Kasihan deh lu. Langsung minta fatwa eta raja, wahai Yahya, kuring bogoh ka mahram kuring. Saur Nabi Yahya, dalam syariat
kitab Taurat temenang anjeun kawin ka mahram. Akhirna raja benduk benci ka saha? Ka Nabi ya. Karena raja sudah cinta mati, ari ngaran-ngaran cinta mati manja cinta mati. Nya teu boga duit oge rek apel ka jenting ngajual hayam batur. Cinta mati mah kitu kan ngagombalna oge. Ari cek awewena teh Kang, orang Amerika jagoannya naon gitu, bisa naik ka bulan atuh jagoan keneh akang. Akang mah geus mikiran kumaha hirup di bulan ka bulan. Mengerti berarti mun teu mah pikiranna gitu. Jadi geus pandang teh seolah-olah bulan we saha teh kabogoh teh. Geus cinta naon? Cinta mati kajenting korbankeun harta, tenaga jeung pemikiran asal menikah dengan istri yang dia cintai yaitu Herodia. Dan kebetulan istri tersebut dia adalah istri yang busuk, lebih busuk daripada istri-istri yang busuk. Karena dia dendam kepada Nabi Yahya, cintanya ditolak oleh Nabi Yahya alaihi salam. Ari ceuk eta awewe teh, "Hei raja, ari bener mah anjeun bogoh ka kuring hoyong nikah jeung kuring. Kuring menta mas kawin, menta satu persyaratan. Naon syaratna? Minta kepalanya Nabi Yahya alaihissalam, penggal kepalanya Nabi Yahya alaihissalam. Jadikan itu syarat kamu bisa menikahi saya," kata istri tersebut. Subhanallah, bahaya eta istri. Memang sok aya kitunya ya istri teh, sok aya naonna, sok aya bahaya. Dasarua nya zaman baheula oge jeung zaman ayeuna akurnya. Kadang poloho kene zaman baheula nya. Firaun teh poang polohona mah ngaku pihak pangeran. Nya. Dugi kakeun aya niat kitu berarti ti baheula kene aya nu karan kitu teh di ka ayeuna. Nya tidinya Nabi Yahya nuju netepan langsung rajana ayeuna ngutus pasukana, "Wahai pasukan, sok ku anjeun serang datangan Baitul Muqaddis, datangan Masjidil Aqsa." Bisi aya Nabi Yahya di dinya, kasampak Nabi Yahya nuju netepan, Allahu Akbar, langsung ku rajana ditangkap. Satos ku rajana ditangkap, eta Nabi Yahya ditenggelan, dirantai, diborogon. Satos dirantai jeung diborogon, eta Nabi Yahya alaihissalam dipenggal kepalana, dipenggal mastakana. Nabi Allah perintah si awewe karena syarat dijadikeun syarat nikah. Subhanallah. Saatosna kitu badan Nabi Yahya alaihissalam diasongkeun, dikirimkeun ka Nabi Zakaria. Bayangkeun Nabi Zakaria anu kesepuh ningali badan putrana anu teu aya mastaka. Mastakana dicandak diwadahan kana piring emas, ceuk sapalihna mah kana ember dicandak ka raja, dipasikeun ka calon istrina raja. Subhanallah. Tidinya eta awewe anu rek nikah jeung raja ketika ningali mastakana Nabi Yahya alaihi salam diwadahan dina hiji wadah, manehanana langsung seuri gagalakakan. Ha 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 ha. Seuri. Dibikakeun seurina gagalakak cenah di dina ge gagalakak. Ya, pangkong asup. Galakak. Kulantaran eta seurina atogna pedah geus ngabunuh walina Allah. Man adani waliyan faqad adantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya bin nawabil hatta uhibbahu wa idza ahbabtu kuntu sam'au ladhi yasma'u bihi wa basara yubsir bihi wa yadahu lati yabtisu biha wa rijlahu lati yamsi biha wa la insani la utiyanahu wa la in ista'adani la uidanahu. Rawahu Bukhari wa Muslim. Subhanallah. Nabi Yahya alaihi salam tiap dinten, tiap hari pada melana ibadah ke Allah. Bahkan Nabi Yahya alaihi salam teu eureun-eureun anjeunna tafakur kana dadamelan Allah. Mangkari-kari ayeuna dibunuh ku raja atas perintah istri anu busuk
mulutna busuk hatena eta istri sombong jeung takabur jeung bungah depikakeun seuri nak ngagalagak akhirna Allah marah Allah benci langsung diturunkeun ku Allah gempa eta di kerajaan euneur eta kerajaan depikakeun pecah belah eta bumi eta awewe anu seuring ngagalagak pedah bunga mastaka Nabi Yahya diasongkeun ka manehanana dilalapkeun ku Allah dugikakeun semat mastakana akhirna didempet ku bumi langsung dipanggal eta mastakana awewe anu busuk hatena jeung busuk lisana anu busuk ayeuna kalakuanana gara-gara ngabunuh hamba Allah Nabi Yahya alaihi salam adalah orang yang soleh Nabi Allah dan Rasul Allah dia berani memenggal kepalanya naudzubillahi min dzalik wassalamun alaihi yauma ulida wa yauma yamut wa yauma yub'atsu hayyan. Allah kayak gitu. Nabi Yahya alaihi salam luar biasa. Nabi Yahya alaihi salam secara medis mustahil dia lahir, tetapi Allah memberikan keistimewaan kepada Nabi Yahya alaihi salam. Dia bisa lahir dari seorang istri yang berumur 90 tahun. Wa yauma yamut, walaupun dia meninggal, tetapi dia meninggal dalam keadaan meninggal yang sangat luar biasa. Bahkan Allah langsung membalasnya. Wa yauma yub'atsu hayyan, nanti Nabi Yahya alaihissalam akan dibangkitkan dengan keadaan sangat luar biasa. Bahkan setelah itu raja-raja sesudah membunuh Nabi Yahya alaihissalam, mereka tidak kepalang kejam dan kejinya, mereka juga mencari Nabi Zakaria alaihissalam. Nabi Zakaria alaihissalam berangkat dikejar-kejar oleh orang-orang Abir. Lalu ada pohon itu berbicara, wahai Nabi Zakaria, silahkan kamu masuklah ke dalam pohon. Asup eta Nabi Zakaria karena tatangkal kai, asup ngan beneran sorbana ngait, jadi katingali sorbana keluar. Nya eta kaum teh ieu teh asal sorban Nabi Zakaria meureun dijero ieu Nabi Zakaria teh. Akhirna Nabi Zakaria dipotong jeung tangkal kai-kaina. Mata Nabi Zakaria alaihi salam sami ngantunkeun hage dibunuh bahkan diragaji. Mata kong aneh ayeuna urang sebagai santri berjuang demi agama, di mana kami ditanam, kami siap untuk berjuang walaupun rintangan apapun akan aku hadapi rintangan tersebut. Karena apa? Karena zaman dahulu nabi-nabi terdahulu, para rasul terdahulu, para sahabat, para aulia Allah, para ulama, ternyata mereka juga menyiarkan agama Allah, menyampaikan ilmu-ilmu Allah, menyampaikan agama Allah bukan dengan senang-senang tetapi dengan tanggung. Mamatukum, hidupku adalah hidupmu, matiku adalah matimu, hanyalah untuk agama. Saya mau bertanya kepada kalian, apakah kalian siap mati untuk agama? Kurang kompak, masih ada keraguan dalam hati kalian. Saya tidak suka yang ragu-ragu, saya sukanya yang pasti-pasti. Apakah kalian siap mati untuk agama? Siap. Apakah kalian siap berjuang untuk agama? Siap. Apakah kalian siap mengorbankan harta, tenaga, nyawa untuk agama? Siap. Apakah kalian siap untuk melawan orang-orang kafir? Siap. Apakah kalian siap untuk menikah? Maka persiapkanlah dari sekarang, karena sekarang Dajjal sudah ada tanpa disadari. Ada virus kecil tidak kelihatan, itu adalah Dajjal. Maka oleh karena itu pertahankanlah akidah kita, pertahankanlah keimanan kita. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-hamba Allah yang selalu dilindungi keimanan dan keyakinan kita. Walaupun kita mati, asal mati husnul khotimah, ada di jalan agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Shadaqallahul adzim.
Di dia tahunan di mana langsung di dia oh langsung langsung aduh mungkin